Welcome to the Juli. Welcome bulan Juli. Juli full senyum, full bahagia, full ceria, full ketawa, full kasbon, ulah riureunan. Selamat datang bulan Juli. Semoga kita bahagia di bulan Juli. Tapi ulah poho, kita jangan diureunan mengkasbon. Well. Yang liburan mah bos tekudu loba duit, bos. Asal boga duit keur meuli bensin, boga duit keur mayar parkir, lamun boga duit leuwih keur dahar weureunnya. Mun teu boga duit keur dahar, calangap teh kanan angin, jadi ulin kudu nungguan beunghar. Cuma yang ulin teh. Demi cintaku padamu, kemana ku akan ku bawa, biarpun harus ku telan lautan bara asmara. Kini telah menyakitkanku, cinta menusuk jantungku, nginjem duit salah seribu. Tak ada topi mana lain. Dua usia.